Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun Abi Jain Alhaura Rahmania di kelas 10 opat. Di dieu abdi bade ngadongeng anu judulna Si Kabayan Ngalanangka. Dina hiji mangsa, Si Kabayan keur leuleson bani jeung ngalamun dihareupeun rorompokanana. Saliwat oge mikeunang roay, tutut, jeung lauk nu dialah kamari. Kabayan pangalakeun nangka, pilihan oge nangka anu geus kolot. Parentah mitohana ka Si Kabayan. Si Kabayan mangkat ka kebon. Santos di ka kebon, Si Kabayan ningalian tangkal anu buahan. Anjeunna milarian buah nu geus kolot. Tepat ilami, Kabayan ningali hiji nangka nu kolot tur ageung. Teras we dialah ku Si Kabayan teh. Kusabab eta nangka teh ageung, Kabayan teu kuateun ngangkatna. Ieu mah hese nyandakna, moal kaduga abdi mah. Kabayan nyarios dina hatena. Kumaha cara nyandakna ieu teh? Saurna deui. Kusabab kebon tepat di jauh sareng walungan, eta nangka dipalidkeun ku Si Kabayan. Jung balik ti payun pan geus gede. Parentah Kabayan ka nangka. Tuluy we Si Kabayan balik ka imah. Barang dugi ka imah, Si Kabayan ditaros ku mitohana. Kenging teu nangka teh Kabayan, taros mitohana. Nya kenging atuh, nya ageung kolot deui. Saur Kabayan, mana nangkana? Geuning anjeun datang lengoh, tumaros mitohana. Hah, naha tak acan dugi kitu, padahal geus balik ti payun tadi, tembak Kabayan. Ari anjeun tong bobodoran, tak aya caritana Kabayan bisa balik sorangan. Mitohana rada bendung. Hah, nu bodoh mah nangka atuh, geus kolot apa jalan balik deui. Saur cek Kabayan, tuluy we ngaleos. Sakitu wae dongeng teh abdi, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.